Lamun bapakku almarhum abah kula nyaritakeun pernah ka Pelabuhan Ratu, di Pelabuhan Ratu didinya aya masjid, aya bangunan. Cenah didinya kapanggih jeung Bung Karno jeung Buya Dimyati jeung berbagai jelema-jelema pohoan ngomong. Pohoan ngomong, ternyata nyambung. Gus Dur ge meunang ilmu teh di Pelabuhan Ratu. Nya keur meujeuhna dipojokeun Islam mah. Teu dibere angin. Padahal lamun secara politis di saat Islam ieu dicurigai, berarti di jero Islam teh aya nu teger. Moal pati-pati Islam dicurigakeun jeung moal pati-pati Islam ieu dipojokeun lamun di jerona eueuh anu pikakhawatireun. Ya tempat tuh ke Amerika ge lamun lemah malah sapira kos kitu urang ge pan. Itu can nyandirakan lah kos kitu ulah dianggap. Tapi ketika geus del cel urang ge rada culak cileuk. Nah, itu secara politis mah kos kitu, ternyata Islam teh dipake kasieun ku Amerika. Sebab horenganan aya nu teger di jero Islam teh. Anu dirahasiakeun mun kamari Osama bin Laden lain lalagaan asetna di unggal nagara. Teger berjuang kuari ge masih keneh ieu Islam teh. Mantak Amerika kajian teh ngomong no gagah ge di jero hatena masih komo ngalawan Indonesia mah oh, sieun geus teu kudu ku tentara, ku aki-aki ge sieun, ku aki-aki ge sieun ku gitu. Mendak nya nama ngarep-ngarep aki-aki geura pararae. Bab sih aki-aki tentara mah geus teu dianggap sebab didikan nyana masang kuda-kudana geus kanyahoan ku nyana jeung teu dibikeun kabeh kapan aturan-aturan teh aya anu disumputkeun jang perang engke teh rahasiana supaya menang. Moal aya Amerika mere taktik perang kabeh, moal bisa. Pasti 20-30% aya nu dirahasiakeun beusi ngalawan nyana, nyana boga pamaehna, tapi aki-aki mah tah sieun biasa. Sieun aki-aki anu kopehna beureum, anu kancingna ge salah imah. Eta sieun eta Amerika kadu kos kitu teh lantaran di zaman Belanda ge nu ngelehkeun Belanda teh eta. Lain tentara anu dardidur dardidur tah anu aki-aki anu tek nyekel batu bismillahirrahmanirrahim cegur. Nah, lain aki-aki nu aya di dieu. Aki-aki eta tah. Oh, atuh teu sambarang. Indonesia tetep boga sejarah. Tetep boga sejarah lamun Ki Ahmad diseret di Banten datang ke Cikande, di Cikande nangtung. Seret deui datang ke pos didinya, di pos nangtung dibuka dadana. Cek Ki Ahmad. Cek Belanda, ha ini bukan orang ini ha. Tak jelema-jelema nu kos sekarang. Mantak aya ngaran Jalan Kiai Haji Hairun, Jalan Kiai Haji Ahmad, Jalan Kiai Haji Samaun. Eta teh boga sejarah dibaca kunyana. Lamun ketika jelema deuk ngareli bararingung kabeh cek Ki Samaun ulah bingung yeh di barere batu bae tinggal nu buta kula mah moal cenah moal ngeli. Lantaran kula mah buta teh naon dibere batu doang batu nu ngareli nu buta mah nyekelan batu we kadenge Belanda duduk murtir simbalu dibacaan bismillahirrahmanirrahim timpahkeun wo cegur eta nu buta bae bisa ngajegur komo anu bentak meureunana. Tah urang ngadenge kos kitu mah resep tah perang teh asa deuk menang wae. Ji atuh ulah dikira Indonesia mah lamun Ciomas terkenal lain di Banten bae Ciomas mah, Jawa Tengah, Jawa Timur terkenal asa nyaritakeun Banten terkenal dengan Ciomas mah. Nu mantak keur zaman kola mondok mun ngomong ti Banten dicoba bae kurang Madura, bloon teh urang Madura. Asal ngadenge Banten bae, Jawa Timur, Madura nyoba bae ka urang Banten. Lain di Indonesia bae, di Belanda, di Amerika terkenal urang Ciomas. Emang kumaha kitu? Lantaran nya nama nyieun golok lain make nanaon, make leungeun. Dibelem besi. Sagesa dibelem, hurung, hurung beureum dipawet. Orang Belanda lelegeun bae, waduh cek ieu. Berapa ieu ieu. Nyieun golok teh dikitukeun set dipaut teh diemple-emple diemple-emple emple. Urang Belanda gede, waduh mah lain lawanan cek ieu. Eleh aku kos kitu eta golok Ciomas teh lawan make trang treng trong trang treng tong teh mah naon make leungeun dipaut set. Beres tancebkeun ka hulu orai taneuh. Ceuk. Kenakeun pindah peurahna ka dinya. Beres puasaan 7 mulut kaburu paeh tanu puasana. Ieu golok Ciomas emang kumaha. Ah, pake teu kudu dikenakeun asal katoel tek. Geus ngerenyeg sakabeh awak. Tuh baheula kos gitu mun perkerisan Temanggung Kedu. Eta kumaha emang nyieun keris kitu, emang nyieun keris kumaha make? Lain. Asupkeun, set, ploy-ploy. Eta nyieun keris teh kos kitu. Teh eta teh dipake kasieun teh ku Amerika jeung ku Belanda nu kitu. Tah nu mantak nyana teh ieu kuari meneliti ke Indonesia. Aya keneh eueuh tah nu kos karitu tah. Satungtung aya keneh moal ka aing merangan Indonesia moal. Nu mantak padahal mah geus areuweuh, geus areuweuh ngan aya keneh aki-aki nu ngebeledeh dianggapna eta. Asana ieu cek keneh ieu. Ya Allah, boga sejarah tetap Indonesia mah lain lalaga. Bo. Tenang. Bahkan di Indonesia mah diperkirakan di batur geus dardirdur dardirdur moal waka diserang. Moal waka. Di Indonesia ya lain lalagaan. Timur Tengah serang, Mesir diserang, Syria diserang, Irak diserang, Iran diserang terus, bahkan ke Thailand, ke Malaysia. Indonesia mah moal waka. Terakhir. Sieun lain lalagaan, lain lalagaan sieun. Sieun cal model Gus Dur, emang teh sieun kita Amerika ka Gus atuh sieun tetebakan aja pas jasa. Tilu tetebakan di Amerika teh tepat salah sahijina nu ditebak eta anu di Gedung Putih anu aya pependeman di jerona gitu dibuktikan pan bener tetebakan kampung di salah satu kampung eta Gus Dur nyaho pernah nyaho henteu ka jero kampung eta di Amerika ya satu kampung jadinya disebutkan anu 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 aya selidik bener gitu. Nah eta lah bingungeun nya ka jelema-jelema model kos kitu. Tah mangganing cek Gus Dur, setelah saya tidak ada mungkin muncul orang-orang seperti saya. Nyingsieunan doang. Mana sebenarnya bukti nama mana tuh? Kayak Gus Pur. Cerita tuh di negara urang keur diantep. Acak-acakan kieu emang nu nalingakeun tuh aya. Aya gaib-gaib para wali-wali di istana aya wali-wali tenang keur bae keun bae diantep. Dek ka mana sia lalempanganana dek kumaha sia we ditoel mah tetep ditoelkeun bae antep. Huru hara saeutik saeutik masalah. Tetep nu nyekelan Indonesia mah lain jelema sambarangan. Wow, lain eta burung Garuda teh engke mah hiber. Ye, unggal negara ngabogaan kos kitu hitung-hitungan, tapi di Indonesia paling sulit. Boga sejarah Bung Karno teh. Mantap Bung Karno mah ku urang Cirebon dianggapna lain jelema Bung Karno mah mau. Sebab pernah kadeule asup ke hutan Cirebon Bung Karno teh, begitu asup katingali ku orang jelema keur aya di kebon, ternyata jadi mau. Bung Karno jadi mau. Tanya sejarah lamun ka benda kerep, tapi nu nyaho ka Kiai Zaini mata almarhum nyaho. Nya mah disebut teh maung Bung Karno. Jadi maung bae biasa. Ketika ka Lampung, ka Lampung Bung Karno asup ka Lampung ngahiji jadi gajah. Jadi gajah. Mantan sing ada eta bahasa gajah. Tuh atuh hese Bung Karno mah tuh. Tempat tapakna loba jasa unggal provinsi aya tempat tapa Bung Karno. Ya Allah ya Rabbi, di imahna kadang-kadang aya bae. Aya nu nyekelan di Indonesia teh kudu tipe-tipe Bung Karno aya keneh. Tenang. Tenang buat yang milu ngaji di dieu. Urang jadi negara Indonesia mah kos kitu. Aneh. Ge tenang, kalem urang mau urang bae ngaji. Nu ngurusan negara aya. Keur barodo kuari memang ieu bang negarawan teh keur barodo ngan bae ante. Engke ge aya muncul tek. Nu urang kaget kuari masih keneh kuliah keneh. Beneran ieu mah bakal nyekel negara Indonesia teh kuari masih keneh kuliah. Kuliah lagi nya nama 3 universitas 7 universitas. Jelema nya nanyakeun tapi di universitas anu aya di 7 universitas. Tenang bae. Geus bisa bahasa Jepang, bahasa Cina, bahasa Korea, komo endi-endi mah kitu mah. Masya Allah. Oke, ulah bingung, ulah bimbang, batur mah batur nyekel negara keur acak-acakan, urang mah ngabeberes urang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aya nu ngaping negara teh tenang. Lamun bapak ku almarhum abah kula nyaritakeun pernah ka Pelabuhan Ratu, di Pelabuhan Ratu didinya aya masjid, aya bangunan. Cenah didinya kapanggih jeung Bung Karno jeung Buya Dimyati jeung berbagai jelema-jelema pohoan ngomong. Pohoan ngomong, ternyata nyambung. Gus Dur ge meunang ilmu teh di Pelabuhan Ratu. Buya pernah nyarita deui kumpulan di Pelabuhan Ratu. Matak sing hade. Urang Cikupa pernah deh neangan teluh tah mah ka Pelabuhan Ratu. Namun Gus Dur nyaritakeun Sunan Kalijaga kuburannya ternyata di Pelabuhan Ratu. Suruh Gus Dur ngomong, ternyata makam Sunan Kalijaga di Pelabuhan Ratu, ceknya nanti saya ketemu, saya ziarah ke sono ketemu di Pelabuhan Ratu. Aya naon di Pelabuhan Ratu? Mentak ge loba orang Amerika nu datang ka dinya, foto, disot, shooting. Ternyata hasil shootinganana macem-macem. Makhluk-makhluk gaib nu pararuti, nu waraриdeung beunang ku nyana teh. Je pancen ieu mah kos karari ieu. Aya aki-aki nu ngebeledeh aya. CNN Amerika. Batek tinggal berani na bae presiden ngegetak Amerika. Tinggal nungguan presiden doang asal digetak kiih beres. Jadi ngusir teh geus teu kudu make demo-demo, nunggu RI 1. Tenang. Kalau di kos kitu mah cenah tah. Atuh si ulah sok ngabingungan negara. Bingungan diri sorangan mah geus datang ka mana ieu tahajudna. Geus datang ka mana?